Ketika ada yang bertanya, ke orang Sumedang, keislaman Sumedang seperti apa? Pangersa Mama Kiai Haji Muhammad Bukhari ada Nabi pangersa Mama Cikuya. Ini adalah penerus daripada para ulama terdahulu, bahkan penerus daripada para aulia, bahkan penerus daripada ilmu amal keyakinan yang dibawa oleh Kanjeng Pangeran Santri Sumedang. Ketika ada yang bertanya, ke orang Sumedang, keislaman Sumedang seperti apa? Jawab gue aja, orang Sumedang mah nges moal galider dina masalah keyakinan terlepas tina aqaid jeung tauhid, terlepas tina syariat tarekat makrifat jeung hakikat orang Sumedang. Nu dicana ku Kangjeng Pangeran Santri Sumedang, Kangjeng Pangeran Santri teh nikah sareng Ratu Inten Dewata. Ratu Inten Dewata teh putrana Ratu Patuakan. Ratu Patuakan teh putra Eyang Tirta Kusu Hebel Isu. Eyang Tirta Kusumah teh nyaeta putrana Sunan Guling. Sunan Guling putra Eyang Prabu Pagulingan. Eyang Prabu Pagulingan teh putra Eyang Prabu Gajah Agung. Gajah Agung teh putra Eyang Prabu Tajima Lela. Ari Eyang Prabu Tajima Lela teh nu ngucapkeun ingsun medal ingsun madangan, kaula lahir kaula nu nyaangan, kaula lahir kaula nu nyampurnakeun, disingkat we jadi Sumedang. Oh, ajaran Islamna ajaran kumaha? Ajaran syariat, ajaran tarekat, ajaran ayeuna makrifat jeung hakikat. Nu kumaha ajaran nu kitu teh? Ajaran manhajna Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu teu leupas tina Quran, hadis, ijma jeung qiyas. Nah kitu ejepan Pangeran Santri teh putrana Sunan Pamalekaran. Sunan Pamalekaran teh putra Sayyid Abdurrahman atanapi Sunan Panjunan. Terang Sunan Panjunan. Sunan Panjunan teh putra Syekh Sulaiman Al-Baghdadi. Terang anjeunna teh putra Sayyid Ahmad Jalaluddin Khan. Sayyid Ahmad Jalaluddin Khan teh putra Sayyid Abdullah Khan, putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, putra Sayyid Amil Faqih, putra Sayyid Muhammad Shahid Mirbat. Sayyid Muhammad Shahid Mirbat putra Sayyid Muhammad Khaliqosam. Sayyid Muhammad Khaliqosam putra Sayyid Anwi Sani. Sayyid Anwi Sani putra Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad putra Sayyid Anwi Awal, putra Sayyid Ubaidillah, putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, putra Sayyid Isa Nagib, putra Sayyid Muhammad Nagib, putra Imam Ali Al-Muraidi, Al-Imam Ali Al-Muraidi, putra Sayyidina Ja'far Shadiq, putra Sayyid Muhammad Bagir, putra Imam Ali Zainal Abidin, putra Sayyidina Husain, putra Sayyidatina Fatimah. Sayyidatina Fatimah putrina Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ajaran Islam di Sumedang mah tisaha. Di luhurna tisaha. Di Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, aja Pangeran Santri ngagaduhan putra Eyang Prabu Gesan Ulun. Eyang Prabu Gesan Ulun putra pertamana cek. Anjeunna teh nyaraja. Nyaraja, nya ulama cek. Anjeunna menyebarkan Islam cek. Sa-Jawa Barat cek yeuh nyebarkeun Islam teh teu kagok. Pan urang makang yeuh nyebarkeun Islam dina rumah tangga teh da hese ka pamajikan teh atuh. Prabu Gesan Ulun mah nyebarkeun Islam teh sa-Jawa Barat salian di Cirebon jeung Banten kade. Nyebarkeun Islam teh sa-Jawa Barat Prabu Gesan Ulun mah. Ngagaduhan rai Kiai Rangga Haji. Kiai Rangga Haji ngagaduhan rai Kiai Demang Watang. Ngagaduhan rai Santoan Wirakusuma. Ngagaduhan rai Santoan Cikru. Nu makongna caket Jatos Jatinangor. Itu ari Jatinangor teh tempat tina kecap Jatinangora. Leungit anak jadi Jatinangor. Da baheula mah Jatinangor. Ngora harudina tempat nyangan jati dirina budak ngora nepikeun ka ayeuna Universitas Balatak didinya heueuh da baheulana di pesantren gede anu Santoan Cikru. Putra Pangais bungsu Pangeran Santri. Putra bungsuna nyaeta Santoan Awi Luar disebut we Pangeran bungsu. Oh, iya nyebarkeun Islam. Islam nu kumaha anu disebarkeun nyaeta Islam anu teu leupas tina Al-Qur'an, hadis, ijma jeung qiyas. Ajaran Islam anu teu leupas tina syariat, tarekat, makrifat jeung hakikat.
Tuh, Pangeran Prabu Gesan Ulun ngagaduhan putra. Seueur putra na Pangeran Rangga Gede putra tegesna teh Pangeran Surya Diwangsa teh. Pangeran Rangga Gede ngagaduhan putra Pangeran Ki Bagus Weruh. Ki Bagus Weruh ngagaduhan putra Pangeran Panembahan. Pangeran Panembahan ngagaduhan putra teh Pangeran Tanumaja ngagaduhan putra Pangeran Karuhun Kusuma Dinata, ngagaduhan putra Ratu Ajeng Diningrat, ngagaduhan putra Eyang Surya Nagara II, ngagaduhan putra Kangjeng Pangeran Kornel, atanapi Radian Asep Jamu. Tuh, aja. Ya, Pangeran Kornel teh saha tuh nu ngawakapkeun ayeuna pondok pesantren di Singaparna mamakai Zainal Mustafa, anu ngawakapkeun nu ngabangun pondok pesantren Riyadul Ulum Condong di Tasikmalaya, anu ngabangun ngawakapkeun Masjid Agung Singaparna, nu ngawakapkeun Masjid Agung Mangunreja, nu ngawakapkeun pondok pesantren Cigalontang teh lain saeutik eta teh hektaran bahkan puluhan hektar teh. Aja di Banjar nepikeun ka 30 hektar wakafna teh. Di Cileunteung, di Tasik, balatak cek. Bahkan Masjid Agung Kota Tasikmalaya itu wakaf daripada Kangjeng Pangeran Arya Surya Atmaja. Masjid Agung Malangbong cek wakaf daripada Pangeran Sugi. Masjid Agung Ranca Ekek wakaf daripada Pangeran Sugi. Bahkan Tegal nage di paparinan 30 hektar jang ngurus eta masjid cek. Coba lamun aja ini cek. Ini ka Tangerang cek. Pertama Bupati Tangerang Putra Sumedang Raina Eyang Wangsakara, Raina Eyang Wirakara, terang Eyang Wirakara. Eta teh di situ aja di Cikadu kalebet. Entong si Andin wae atuh aing mah. Tuh, ngagaduhan putra, tuh Pangeran Kornel teh Eyang Kusuma Yuda disebat Eyang Dalem Age. Eyang Dalem Age ngagaduhan putra Pangeran Sugih. Nu bojona 40 hiji kali nikah lain 40 hiji direnengkeun. Matak Sumedang mah disebut puseur budaya. Awas, disebut puseur budaya teh lain wungkul tina segi kesenian ceuk. Urang teh dipepene tah ku dogdog nepikeun ka aya bahasa cul dogdog tinggal tah eta teh orang Sumedang ceuk. Ieu Sumedang teh tina kecap disebut puseur budaya teh ye budaya tina membudidayakan. Naon nu dibudidayakeun? Hiji agama, 2 ekonomi, 3 pertanian cek. Baheula mah orang Sumedang tara kakurangan ku beas cek. Da rajin tanina itu. Tara kurang di kopi, Pangeran Kornel teh nepikeun ka ratusan ribu pikul sakali panen teh. Pangeran Sugi di Tasik, di Garut, di ditu di dieu teh cek malah kopi teh lain wungkul di Sumedang nu ngabudidayakeun perekonomian di Jawa Barat. Sehingga Sumedang mah teu kungsi ayeuna dijajah kitu kieu cek. Hayang kopi sok meuli ka kaula cek pangeran-pangeran di Sumedang. Matakna cek Sumedang mah ye kabupati teh lain Raden, tapi naon? Pangeran. Ece lumpat ayeuna ka Garut Raden, lumpat ka Tasik Raden, lumpat ka Bandung Raden, lumpat ayeuna ka mana? Cianjur Raden, lumpat ka Sumedang. Naon panggilanna? Pangeran. Cik sami teu Raden jeung pangeran? Beda. Samindah beda tuh, awas ya. Yang disebut pusat budaya lain wungkul kabudayaan tina seni da suling mah ceci anjuran itu. Urang naon jang membudidayakan, mengembangkan agama, mengembangkan perekonomian, mengembangkan ayeuna peternakan, mengembangkan ayeuna pertanian. Ece di Sumedang mah jeu pacuan kuda teh ye nepikeun ka ayeuna peninggalan Kangjeng Pangeran araya keneh pangheup di Tanjung Sari Gordah cek. Nepikeun ka Pasar Bako pangbadagna ieu sa-Jawa Barat di Tanjung Sari. Nepikeun ka aya sekolah pertanian tahun 1912 dibangun 1914 ketika zaman Pangeran Arya Surya Atmaja. Pasar Doma peternakan cek megah di Tanjung Sari jadi pusat cek di Jawa Barat. Tuh, aja. Ya Masya Allah. Ketika ada yang ditanya, ini adalah manhaj nubuwah. Gitu, Sumedang macam akan tetapi nu dimaksud ayeuna Islam syariat tarekat makrifat hakikat teh ye lamun haus sok nginum, lamun lapar sok tuang, lain haus cukup kuniat nginum teu. Pangeran-pangeran Sumedang mah lamun lapar sok dahar teu cukup kuniat da aya teu hayang dahar cukup kuniat sebeu asa babarinya mun boga pamajikan kitu opat ge sanggup lain mah. Awas.
Naon margina? Margi dina kitab Sirul Asrar. Dijelaskan dauhan Kangjeng Nabi aya di dinya syariat lil ibarat ayeuna tangkal. Tarekat lil ibarat ayeuna dahan. Makrifat lil ibarat ayeuna daun jeung kembang. Hakikat lil ibarat buah. Urang ngomongkeun ilmu hakikat ari tangkalna teu dipelak buahan moal. Wah. Maka saur Kangjeng Pangeran Arya Surya Atmaja, ya, moal aya ayeuna ye nu kaos kuring ye. Anu aya dina makom makrifat jeung hakikat tapi tetap kurang kuring mah aing mah masih keneh dincak dina ilmu syariat. Moal aya anu sapertoskeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan tetapi Kangjeng Rasul masih keneh cicing dina makom syariat. Nepikeun Kangjeng Rasul nalika salat Kangjeng Rasul euceun nepikeun kabarareuh lamun tahajud teh. Naon sababna sarokatna ge 7 juz Al-Qur'an je. Kangjeng Rasul ngabelaan saha? Ummati, ummati, ummati. Ulang tahun nu jadi salaki urang ingat, ulang tahun nu jadi pamajikan urang ingat. Nah ulang tahun Kangjeng Rasul urang teu ingat. Nah pantes keneh ngarayakeun ulang tahun salaki, apa pantes keneh ngarayakeun ulang tahun Rasul? Ada bid'ah ari ngarayakeun pamajikan maneh bid'ah gitu. Dasar dua bid'ah tuh. Nah ngarayakeun Kangjeng Rasul ayeuna dibid'ahkeun diharamkeun. Nah ari ngarayakeun pamajikan salaki maneh anu tara salah anu kitu teh anu sok maksiat dirayakeun. Berarti leuwih ti bid'ah eta. Halo. Asa sieun cenah nya? Aya, shalawatan aya. Ayo. Tuh, baca. Kenapa abdi pribadi berbicara seperti ini? Karena tidak sedikit orang-orang yang mengatakan bahwa leluhur Sumedang manhaj Islamnya bukan manhaj Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akan tetapi urang mah orang Sumedang nu ngaran Islamna teu lepas tina naon agama jeung dalika agama. Urang mah teu lepas ke jeung budaya. Naon sababna? Sabab lamun ayeuna agama kumpul tanpa budaya akan mudah diprovokasina. Bakal mudah ayeuna dianjurkeunana percis seperti Islam di Italia di Roma. Dulu kebangkitan Islam pernah sampai ayeuna Kesultanan Atanabi peradaban Islam. Akan tetapi hanya agama saja akhirnya hancur, hilang begitu saja. Naon budaya urang budaya urang mah silih asah, silih asih, silih asuh. Tuh, urang teh diasih ku Allah, diasah ku alam, diasuh ku urang alam teh. Kadituna silih seungi, silih singitan ce. Maka aya bahasa 7 rupa kembang 7 rupa ce. Lamun muludan teh, terus ayeuna aya naon? Dewogan lamun yen sasajen geuningan ce. Aya sasajen teh tina kecap sajian, ari sajian teh tina saajian. Itu saajian ce. Tah itu aya saajian teh saperguruan saguru sael ulah ganggu sok derebus kayaknya gitu aja aya dewogan teh naon ieu teh siloka ce urang mah teu pastina sindir silip siloka sandi sasmita dewogan teh diwewegan ce hirup teh lil ibarat ayeuna kudu lil ibarat kalapa ce ari kalapa ayeuna di luhur apa di handap di luhur kumaha kalapa ditaekan eta kalapa geus ditaekan dipuih-puih kalapa geus lieu teh digeblugkeun dilapuhkeun ce geus labuh teh ce ngadon dikadekan ditapasna teh aing lain diusapan dibawa ka dokter lain kan tapi dikade dicabutan naonna tapasna ce leres gitu tapi tapasna manfaat teh manfaat kantengna bisa dijieun parupuyan pake nyeungeut naon menyantek menta cingyaan ce diduru ku naon beak aku sendiri mah ruha. Naon aya ruha teh ruh anu ahad. Engkena naon kebul diterima ku Allah. Ya, menta kudunyaan, ngaji kudunyaan, tani kudunyaan, usaha kudunyaan, digawe kudunyaan, hikmah kasalaki kudunyaan, usaha kudunyaan, teu cukup kunyaan hungkul, tapi kudu kuruhak ruh anu hak, hate anu luas, hate anu ikhlas supaya kabul. Molompong we cek kadituna ti ka Allah. Oh. Ya, tapas kalapa. Nges dibotakan teh cenah pikeun kalenang, da sugan teh rek diusapan deui we, ditarok teh. Di butik. Nges di butik teh manfaat teh eta batokna. Kantengna teh. Nges kitu teh tinggal kalapana hungkul, da sugan teh rek dikaskulkaskeun da lain atuh. Diparut. Nges diparut di kumaha? Nges diperes digolak. Digolakeun teh katutuh masalah teu eureun. Digawe ti isuk-isuk jeder penting tidur balik ka imah dicarekan ku pamajikan.
Suudon we goreng saka we pamajikan ting sabar. Kalapa mah leuwih ti kitu. Kalapa mah leuwih ti kitu gawe kitu kieu sakitu urang teh yeuh geus sagala ditempelkeun minyak sagala dipake anger we ceuk sampai salaki teh bau sih ah. Gitu. Ya kalapa leuwih ti kitu ceuk. Nepikeun ka digolakeun ceuk, nepikeun ka bijil galin do. Nepikeun ka bijil minyak disebut minyak. Tah eta teh minyak leutik teh ceuk ubar jam darah tinggi. Sehari bade bobo, sareng buka bobo. Gitu. Insyaallah darah teh rek naik teh ka luhur leureun ceuk. Misalnya. Darah teh ka handap. Itu aja. Tuh, coba aja. Nges jadi minyak dipakai ngagoreng naon we? Ku minyak kalapa pakai tos raos, komo ku minyak leutik. Urut ngagoreng dinamia naon? Jalan tah kahirupan urang. Teu sarua. Tah jalan tah. Disebutna ge jalan tah kahirupan anjeun. Aya nu jadi ajengan, aya nu jadi usaha, ulah hayang jadi ajengan kabeh atuh. Rek saha jeung stamina atuh. Kan? Ulah hayang jadi beunghar kabeh rek saha nu diberena. Setiap orang mempunyai jalannya masing-masing. Tah jalan. Aya dokter, aya nu teu da, aya nu teu daman. Lamun cager kabeh, dokter. Teu guna. Ieu punten ceuk, ari beunceun nonton TV hoyong rame, hoyong teu rame. Hoyong rame, ieu alam dunia keur diramikeun ku Allah. Nu ngaramikeunna saha? Allah jeung manusia. Ya, manusia mah ya lil ibarat wayang, ari wayang kumaha? Dalam ceuk. Ya, urang mah ulah kitu ulah gider sangakeun we ka Allah. Da urang mah boga Allah, Bandungan we tabakuran ku urang ulah seueur carios. Pan ieu teh keur lalajo pan hayang rame din film teh. Ieu teh keur rame ceuk. Urang nonton we. Teu meunang suudon, teu meunang ngaluarkeun ayeuna matak ceuk ka karuhun urang mah kade cing taliti. Naon cenah? Naon taliti teh? Ta teh mata, li teh ceuli, ti teh ati, kade mata, ceuli jeung ati. Henteu talutu henteu. Tapi tali, naon taliti teh? Mata, ceuli jeung da kabeh karuksakan ceuk da kumaha nu tilu ieu. Sok Bandungan. Kunaon maneh ayeuna oke jeung najong aing nyeri hate cenah. Tuh nyeri ati. Kunaon maneh jojorokan kitu ceuk? Ngadenge salaki cenah ngabonceng. Bonceng batur, pan tukang ojek salaki maneh mah. Nya euy cenah. Bila aku kudu ngabonceng pamajikan atuh. Ka mana ngilu ngodek teh. Boe dah juga. Loh. Kunaon maneh cenah eta tah? Wake jeung nyeri, ceurik kitu ceurik naon? Nyeri hati. Kunaon wake jeung ceurik nempok budak. Nikeun kasedih. Kunaon wake jeung ceurik kadenge mata kade jaga mata ceuli jeung taliti mata ceuli jeung tuh. Tadieu ceuk. Tah ieu teh bab sare nepikeun ka bisa kana makom hakikat. Jadi karuhun urang mah ilmu Sumedang. Ari ilmu na masyaallah nepikeun ka ilmu hakikat tapi teu leupas teu cul sare. Mantap henteu. Sapertoskeun leluhurna nyaeta Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu disebut insan kamil mukam. Begitu para ibu para sepuh sadayana. Alhamdulillah.